ngajadog ak dijual ku aing ulah we ngajadog goblok mak rarateul balik ulin teh dan si om Alung itu mah bayar ka aing goblok teh mal aing nenta ka mah yang beli skincare jeung goblok mah ih aing mah si awe ngesoyah kiwari ka mana budak can mantung kan giliran aing meureun aya mana ulin sok ngajengkelkeun teh jelema teh Daneng mah mana mantokna ngaganengkeun sia mah rek naon kan ka mah duit aing ngek lila teuing sia ulin aing ngarek ulin giliran tong waka eta aing ngek mentah duit mah di mana so minta duit ka emak nya aing ngarek minta duit ka emak teh mana di mana gawe can balik di mana tadi kebon haji kok nih kamari teh ya mana di kok teh eta lah mah can nyaho nya kebon haji kok nu eta mah itu berarti teu ingat nu di dinya nu aya tangkal ituan ning tangkal cau gede geuning di dinya teh antur mung teh nyaho antur nyaho buru ajis ih si perawan tua buru ajis rujit butuh main net sorangan kemana emak ieu teh aing macan kapangih-pangih jeung paek di aing bagong make kacamata teh moal aing mah kajen teh nyasar heula aing mah daripada teu panggih jeung mama aing mah kajen teh naon arek dijual lah aing si aweng bangun teh rada nafsu katanya lian dia teh moal aing disusul ayo di mah hujan kieu ya Allah itu geuning si goblok nih teh ku aing diteteangan ka nyasar kieu ararateul ku reungit kagak naon teh teh moalan duit lin naon mah di jiji ka leuweung lu bareungit minta duit neng eta we buru duduk teh jang naon gawe teh sia teh atuh ai teu mata ka etakeun duit mah mentong geura hari maneh pan jadi jang maneh hengke ladangna da can bayaran mah teh hujan kieu buru lah terus kudu ieu burukeun duit kadeukeun duit kadeukeun eueuh nong eueuh ieu mah kakas mak nong eueuh si perawan tua mah mana nojok maneh sih teuing mung ieu aya garpu duh naon ieu teh ngajadog ak dijual ku aing ulah we ngajadog si oge deui naon ieu teh maksudna maneh teh kalawang teh nyusul mata yang naon ieu teh minta duit ngan tegablegan geus ku aing garpu dijual kakas emak aweng sia teh lamun kumaha aing we awas lamun tek dijual eta garpu aing si aweng jadi ngabalang